Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi amin ya Allah ya rabbal alamin. Sallallahu alaihi al-mukarram. Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Wa maudhu usul fikih ari maudhuna usul fikih. Jadi objek bahasan ilmu usul fikih teh amroni dua perkara. Huma ari amroni eta al adillatu syar'iyyatu dalil syar'iyyah syar'i. Min haitsu kaunuha min haitsu ditingali dari arah ayana isi dalil syar'iyyah eta adatun jadi alat adatul istinbati jadi alat istinbat. Wal ahkamu syar'iyyatu jeung pirang-pirang hukum nu bangsa syara min haitsu kaunuha ditingali dari segi bahwa ayana isi ahkamu syar'iyyah teh eta natijatul istinbati natijah hasil istinbat. Wa anha jeung saestuna ieu natijatul istinbat ya ieu ahkamu syar'iyyah eta tathbutu tetep ieu si ahkamu syar'iyyah bil adillati kalawan pirang-pirang dalil. Wa hadhihi nadhariyatu jumhuril usuliyina jeung ari ieu teh nadhariyatun teori mayoritas ulama ahli usul fikih sadayana wa hiya ar-rajihatu jeung ari ieu nadhariyah eta ar-rajihatun rajih unggul. Li annahum karena saestuna usuliyun eta yaquluna ngandik ngucap usuliyun maudhu usul fikih ari maudhu atanapi objek bahasan usul fikih teh huwa ari maudhu eta ahkamu syariah hukum syara min haitsu thubutuha ditingali tina tetapna ieu hukum syara bil adillati kalawan dalil. Jadi objek bahasan ilmu usul fikih itu ada dua perkara. Yang pertama dalil syara. Dalil syara tapi dilihat dari aspek bahwa ia merupakan suatu alat tools untuk mengistinbat hukum atau menggali hukum. Terus yang kedua, jadi yang pertama adillatu syar'iyyah, dua ahkamu syar'iyyah hukum-hukum syara tapi dilihat dari aspek bahwa min haitsu kaunuha natijatul istinbat ya sebagai hasil dari olah penggalian hukum gitu ya. Wa anha dan bahwa sesungguhnya hukum syara dilihat dari ia sebagai objek atau hasil dari istinbat itu tasbutu tetap bil adillati dengan dalil. Nah, dua hal ini merupakan suatu teori berdasarkan pendapat jumhur ulama usul fikih. Ada dua, yang pertama adillatu syar'iyyah catatannya, yang kedua ahkamu syar'iyyah. Terus yang selanjutnya, wa amal fiqhu anapun arif fikih fahuwa arif fikih eta al ilmu nyaho bil ahkami syar'iyyati kalawan pirang-pirang hukum anu bangsa syara al amaliyati anu bangsa dipidamal al muktasabu anu disupri atawa dialap min adillatiha tafsilatihi tina pirang-pirang dalil ieu ahkamu syar'iyyah tafsiliyati anu bangsa tafsil atau spesifik au atawa anu disebut fikih teh huwa arif fikih eta majmu'atul ahkami syar'iyyah kumpulan gitu, kumpulan jadi himpunan tina pirang-pirang hukum anu bangsa syara al muktasabatu anu dialap anu dikasab anu di candak min adillati tafsilati tina dalil anu bangsa tafsir. Jadi kesimpulannya yang disebut dengan hukum syara tuh fikih itu adalah hukum syariat yang berupa pekerjaan-pekerjaan. Jadi hukum ini diambil dari mana? Dari dalil yang tafsir. Seperti aqimus shalah wa atuz zakah. Nah, ini dalil tafsir. Dalil tafsir ini menunjukkan bahwa aqimus shalah kan pekerjaan, atau zakah juga pekerjaan. Kalau di luar pekerjaan ya tidak termasuk bagian dari fikih. Wahwa jeung ari fikih eta yasmulu jami'a ma huwa ma'rufun min nasriyatil ahkamil wajibati wal mandubati wal harami wal makruhati wal mubahati wal ahkamil fardi wal usrati wal wasiyati wal waqfi wal mirasi. Bahwa fikih teh yasmulu eta mencakup jami'a masa kabeh perkara huwa arima teh ma'rufun geus dikanyahokeun. Kapan dikenal dek? Min nasriyatil ahkami tina detail-detail hukum-hukum
al wajibati anu wajib, wal mandubati anu mandub, wal haram anu disunatkeun, wal haram jeung haram, wal makruhati anu dimakruhkeun, wal mubahati anu dimabuhkeun, wal ahkamil fardi jeung hukum individu ya, wal usrati hukum keluarga ya, hukum privat, wal usrati hukum keluarga, wal wasiyati hukum wasiat, wal waqfi hukum waqaf, wal mirasi jeung hukum waris. Tah itu fikih kaitanna. Wal faqihu jeung ari faqih yakni tegasna atawa yu'na atau yakni nuju bitatbiqil qaidati kalawan meraktekkeun al-qaidah al-usuliyah, qaidah bahasa usul ala juz'iyati kana juz'iyah. Fa huwa maka ari faqih eta alladzi anu yastanbitu ngaistinbat isi ladzi hukma wujub sholati kana hukum wajibna salat bin qauli ta'ala tina dawuh Allah ta'ala wa aqimus sholata jeung kudu ngadegeun anjeun as-sholata kana salat Al-Baqarah ayat 2 ayat 43. Wa yastanbitu jeung ngaistinbat isi faqih hukma tahrimi sirqati kana hukum haramna nyolong min qauli ta'ala tin dawuh Allah ta'ala wasariku jeung ari lalaki nu nyolong wasariqatu jeung aweun nyolong fakta mengaku megatkeun ajeun kabeh aidihuma kana leungeunna sarik jeung sariqah. Eta titik. Wa maudhu'ul fikih ari maudhu'na atanapi objekna fikih teh huwa fi'il mukallaf nyaeta pada men mukallaf min haitsu ma yasbutu lahu min ahkami syar'iyyah. Min haitsu ditinggali dari aspek yasbutu tetep lahu pikeun mukallaf min ahkaminal ahkami syar'iyyati tina hukum anu bangsa syara. Eta nomor kahiji. Wal faqihu faqih ma eta huwa alladzi yabhathu fi ansyitatin wa af'alil mukallaf. Jadi faqih mah ngabahas fi ansyitatin dina kegiatan-kegiatan si mukallaf. Dina aktivitas gitu ya. Aktivitas mukallaf. Wa af'alil mukallaf jeung pada tindakan-tindakan mukallaf. Min bai'in mangrupa bai jual beli, wa ijaratin jeung eta ijarah teh nyewa ijarah teh, warohnin ngagade, wa wakalatin jeung wakalah, wa sholatin jeung puasa, wa shaumin jeung puasa, wa sholatin jeung salat, wa shaumin puasa, wa iqrarin jeung iqrar, wa syahadatin jeung syahadah, wa wasiatin jeung wasiah, wa waqfin jeung waqaf, wa jarimatin jeung jarimah. Jarimah tindakan pidana min qatlin tina pembunuhan, wa qadzfin jeung nuduh jinah, wa sirqatin jeung nyolong, wa zina jeung zina, wa aklil mal jeung hadar harta bil batil ku cara batil. Nomor kedua, al-ghayatu min ma'rifati usul fikih. Al-ghayatu tujuan min ma'rifati usul fikih tina nganyahukeun usul fikih, tina usul fikih. Innal hadfal asliyu innal hadfal asliya saestuna ari tujuan anu bangsa asal min usul pin ilmi usul fikih tina usul fikih huwa tamkinul mujtahid min tatbiqi qawaidihi. Eta memungkinkan si mujtahid kemampuan atau mampu si mujtahid min tatbiqi qawaidihi tina mraktekeun kaidah-kaidah usuliyahna li akhdhil ahkami syar'iyyati pikeun nyokot hukum anu bangsa syara' amaliyati anu bangsa pagawean. Di mana nyokotna min adillatiha tafsilati dalil anu tafsil. Nya konsekuensina faman tawafarat man sing sajalma tawafarat anu sampurna ladaihi pikeun eta jalma naon ahliyatul ijtihad kemampuan pikeun ijtihad yastati bi qawaid usul fahman nusus syar'iyyati al-jaliyati wal khafiyati. Jadi faman sing sajalma tawafarat anu sampurna ladaihi pikeun eta jalma naon ahliyatul ijtihad kemampuan pikeun ijtihad yastati maka mampu ya si jalma bi qawaidil usuli kalawan kaidah-kaidah usul lan fahman nususi karena memahami nas asyariyati anu bangsa syara al-jaliyati anu jelas wal khafiyati jeung samar wal wastikhlasi jeung menyampaikan. Nah gitu ya, wastikhlasi ma jeung nyampaikan perkara tadulu nuduhkeun alaihi kana si ma minal ahkami tina pirang-pirang hukum bayan mah gitu. Jadi kemampuan tujuan pokok daripada usul fikih teh jadi memungkinkan seorang mujtahid mempraktekkan kaidah-kaidah usuliyah pikeun mengistinbat hukum dari dalil tafsir tina Al-Qur'an tina sunnah gitu tugas mujtahid. Jadi pertanyaan-pertanyaan yang berkaitan dengan dalil apa dalil tafsirnya, apa dalil Al-Qur'annya, apa gak ada dalilnya, ini
level mujtahid ya. Jadi banyak sekali sekarang para mujtahid nggak tahu nih mujtahid asli atau mujtahid dadakan. Kama yastati'u seperti mampuna ieu si mujtahid istikhdamal qiyas karena nyampaikan qiyas gitu ya, karena gunakan qiyas wal istihsan jeung istihsan wal istihla jeung istislah jeung istishab wa ghairiha jeung liyane kabeh tina ieu tah qiyas istihsan minal masadiri tina pira-pira sumber hukum Islam lima arifati ahkamil waqa'il jadidati pikir nganyakeun pirang-pirang hukum al waqa'i kasus atau kana kejadian al jadidatu anu anyar. Jadi eta jadi bisa merespon karena memiliki pengetahuan yang kuat mengenai kaidah usuliyah, maka biasa menelurkan atau mengistinbat hukum dari Al-Quran dan Sunnah secara langsung. Bagaimana dengan kita posisinya? Oh, amman anapun ari jalma lam tatawafar anu teu sampurna. Gitu. Lam tatawafar anu teu sampurna ladaihi mungguh man non ahliyatul ijtihad kemampuan pikiran ijtihad payastafidu maka menang faidah. Maka payustafadu maka bisa diala faidah min ilmi usul fikih tina usul fikih li ta'arrufi ala turuqil istinbat. Pikir nganyahokeun mengenal ala turuqil istinbat karena jalan-jalan istinbat hukum nyaho lamun urang mah oh kieu istinbat hukum teh carana gitu. Oke wa takhriju ahkamin jadidatin lima sa'il ta'irah bil i'timad ala qaulil a'immah wa fatawihim. Oke jeung bisa ngaluarkeun pirang-pirang hukum anu baru pikir masalah-masalah at-ta'irah teh artina anu muncul bil i'timadi kalam berpegang lima sa'il bil i'timad ala qaulil a'immah itu pernah kaidah-kaidah ummah. Wafatihim jeung kaidah-kaidah para imam wa fatawihim jeung pirang-pirang fatwa imam fi masailin musyabihatin dina pirang-pirang masalah musyabihatin anu nyerupaan wala muwazanatu jeung nate muwazanatu perbandingan wala muwazanatu jeung perbandingan bain ara'il fuqaha antara pemikiran-pemikiran para fuqaha wa adillatihim yang pirang dalam fuqaha fi mukhtalifil qadaya dina beda-beda al qadaya ketetapan al ijtihadiyati anu bangsa ijtihad wa tarjihi jeung narjih bainaha antara qadaya wa timadil aqwa dalilan jeung nyekel kana leuwih kuat wa timadil aqwa dalilan halnya jadi dalil. Nah gitu jadi urang mah lantaran teu mampu pikeun berijtihad maka tina ilmu usul fikih ieu bisa nganyahokeun bagaimana para ulama mujtahid beristinbat. Oke, orang sebenarnya bisa hukum anu anyar dikeluarkeun namun tapi lamun naon teh lamun paham nya tadi lima sa'il ta'irah jadi bisa merespon masalah-masalah anu terjadi anu anyar. Tapi bil i'timad ala qawaidi a'immah dengan berpegang teguh atau bersandar pada kaidah-kaidah para imam, para fatwa-fatwa khusus di masalah anu menyerupainya anu sama sarua a'immah orang milu da orang milu teu bisa. Terus bisa melakukan komparasi antara para pemikir. Oh dalilna ieu kenapa jadi terjadinya ikhtilaf ulama dalilna ieu. Oh ditarjih ieu lebih kuat gitu ya. Mantap neangan bisa memungkinkan timil aqwa dalilan mana pendapat paling kuat dalilna gitu. Wa amal ghayatu min ilmi fikih anapun ari ghayatil ilmu fikih fahiya tatbiqul ahkam syar'iyyah nyaeta praktekkeun hukum-hukum nu bangsa syara al af'al mukallafina kana pirang-pirang pagalan mukallaf minanasi tina manusia li bayanil halal pikir ngabedakeun halal minha tina iya si minha ti hukum syariah wal haram jeung haram. Jadi tina goyah tanah tujuan tina usul fikih mah nyaeta praktekkeun hukum syara pikeun nganyahokeun halal jeung haram. Wa yakunal fiqhu marja'ul alim wal qadhi wal mufti li ma'rifatil hukm. Jadi fikih teh lamun kitu posisina
jadi rujuk tempat rujukan pikeun jalma-jalma anu alim, pikeun qadi nya hakim agung, mufti, lima rifatil hukum syar'i pikeun nganyakeun hukum syara likul lima pikeun saban-saban perkara yasturu anu kaluar sima aninasi tina manusia min aqwalin mangrupaan min aqwalin tina ucapan wa afalin padamelan wa qa'i'a jeung pirang-pirang kejadian wa munaza'atin jeung pirang-pirang percekcokan pertikaian gitu didogoyah teh bisa. Jadi wayakun fiku jadi marja jadi tempat balik soal jadi balik tempat balik itu ke usul fikih kemana-mana balik nanya.